إطرتي وبأهل بدم تكيدي منهم أسار ومنهم درجو بدمين ما كان هذا جزائي إذ نصرت لكم أن تخلفوني بسوء في ذوي رحمي إنما يريد الله ليعذبهم تيليان الله ngarepkeun ka para kupar-kupar ku hartana para kupar-kupar ku anakna eta teh semata-mata dibere ku Gusti Allah rengana deuk disiksa ku Gusti Allah lain sakadar siksa sembarangan siksa horenganan siksana di dunia wal akhirah dunia siksa akhirat tadi siksa kadeuleuna ku mata nafsu urang nyana bahagia padahal capek liu'adzibahum biha fil hayati dunya dina mimiti harta neanganana geus manehanna geus kasiksa kafir teh uja uji asup ka rumus perekonomian untung rugi terus baenya leman teu nyaritakeun soal hukum-hukum anu penting mah keuntungan kumacarana dibeakeun jeung dikerahkeun pola pikir teh jang sakadar ngumpul-ngumpul harta peting berang terus we eueuh istirahatna harta teh akal teh pikiran teh jang ngumpul-ngumpul dunia be terus eueuh etik deh pikiran ka akhirat kafir capek mulai rada kumpul-kumpul harta teh mulai rada kumpul harta dibudakeun manehanna mimiti pikiranana jang harta kuari geus aya perusahaan teh material teh geus aya perusahaan teh segala limbah teh dan lain sebagainya mobil geus boga beuki tambah pemikiran-pemikiran tentang dunia nyeun satpam nyana kasieunan bisi anu maling dirorowot ku pemuda nyeri hatena terus mobilna kudu make satpam ya urusan anakan dunia wani mayar capek eta hirup kos kitu teh emang merdeka teu merdeka mulai berurusan sautak saeutik lantaran manehanna boga usaha teh di dinya aya kepala desa anu menta kontribusi lantaran nyana ngumpul harta teh berat make perhitungan aya pemuda Pancasila datang ka dinya teh lantaran ieu sahibul wilayah mau tidak mau kudu aya uang jago berat galuarkeunana capek hate teh siksa dunia ieu siksa harta eta kos kitu siksa hate mulai pajak terus tapi ku Gusti Allah teh dibere luhur gede nyen pabrik di dieu karyawan dicekek ku manehanna demi kemajuan hartana sorangan terus saya demo tinggal demo kajen teh nyogok yana ka DPR nu penting iya untung rugi daripada naikkeun gaji karyawan mendingan nyogok ka Depnaker geus kos kitu hitung-hitunganna Al-Qur'an eta sampaikeun ka dinya nyaritakeun nyaho ka Depnaker sagara ya. Masyaallah. Luar biasa. Ya Allah ya Rabb. Tah, hitung-hitunganna. Untungan mana naikkeun gaji ieu jeung nyogok ka dieu? Seperti kos kitu tah. Nah, aya polisi nu geus urak-wiri cakal polisina. Bayar. Oh, amankeun. Buruh amankeun. Geus kaluar-kaluarkeun. Anu nakal kaluarkeun bayar harta mah kos kitu mainnya na beh terus jadilahnya na hartawan jadilahnya na jutawan boh kemana-mana diaping kahayana kos kitu harta mah eta teh lain merdeka capek eta teh nah ieu teh kade Muhammad dibere harta kitu teh istidraj disungkun ku aing latas tahsin ni'amana alaihim ulah nganggap bagus nikmatku ku aing dibikeun ka manehanna harta berlimpah
ulah nganggap bagus kuaing kanimatan nu dibikin kamanehanana anakna jadaradi pahia istidrojun kuaing teh dibongbroi be padahal capek hatena. Kasieunan itu. Ih capek siksa. Ku harta teh kasiksa manehanana. Ieu di dunia. Di akhiratna wa tazhaqu anfusuhum wa hum kafirun. Coplok nyawa anak keluar geus datang ka wasuna waktuna yana kana ajalna mah atuh tetep bae sugih tinggal sugih lim sireong kurang kumaha sugihna modal paharto kurang kumaha kayana haeh komo si eta mah kaya henteu hebat henteu ngajejas wahum kafirun keluar coplok nyawa tina raga na lepas paeh karena baum kapirun kapir disiksa. Makanya disiksa teh lain 1 tahun 2 tahun, lain 10 20 tahun, lain 100 200 tahun. Abadal abidina wa amadal amin. Di dunia dibudakin ku dunia ku harta capek. Nyakolakin anak ke Australia, ayo ke desa kolak cek kapir teh. Di dunia teh urang kudu kaya raya, ayo. Wow, temenang aya gangguan seutak seetik capek hatet. Sakolakeun ka Amerika, sigana senang teh capek hatet mikiran harta, mikiran anak. Sanajan jadi jurusan perekonomian hebat luar biasa, bisa nya usaha deui. Capek. Kasieun. Dek nyaho-nyaho paeh-paehna kapir. Siksa ku Allah di dunia jeung di akhirat kacirina secara kasat mata senang. Padahal tersiksa. Moal ayahnya nama kudu sodakoh jatuhnya huun ka bab ganjaran. Moal ayahnya nama impak jatuhnya huun kana bab jariah. Adapun kapir mereka masjid, kapir mereka masjid, kapir mereka pondok pesantren, mereka kiai. Lain semata-mata merek, dibalik merek. Dek menundukkan kekuatan muslim. Ndek nundukkan kekuatan mukmin. Akibatnya lantaran dibere sumuhun dauh. Masa sih kakapir cium tangan? Masa kakapir cium tangan? Ndek ditenden di mana ia iman kiai? Lamun kiai na bae kos kitu atuh anakna de kumaha? Murida de kumaha? Nu atak lamun aya kiai narima aja cium tangan. Eta ta jelema nu nyakolakeun kadinya, nu masalahkeun ke kadinya bapana. Eta mah geus bae bapana tololna ge. Di atas tolol, ti tolol ka tolol teh 2 kilo eta. Mbahna tolol maksudna. Atuh kiai na ge kos ditu. Henteu diantepkeun atuh anakna ngaji di dinya. Awas ya, kebelah dituna lamun Allah murka dicabut imanna kiaina, aja terus ka muridna naudzubillah min zalik. Cabut anak. Boleh pasantren ge kiai kaya modal kos kar itu. Ye Quran dah sih. Ulah nggak ulah ta. Nggih sakuran ayat talar maja ikro pohon bae ayat ieu bae talar ikro pohon bae qul bismirabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam iqra bismirabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam iqra 'allama iqra bismirabbikal ye cak makmum aing asana bolak-balik di dieu bae. Imam blawan ya imam ya. Gara-gara teboga pamajikan jadi kiai ya imam ya. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah. Deres sama. Masih kena maca Fatihah. Ya imam tuh maca Fatihah. Allahu Akbar. Datang bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Ayanu. Naon gitu ngarada deh. Qul ya ayyuhal kafirun. Dedeh. Dah hem naik naon sih mah. Ya lagi bingung, hem naon dia. Bingung ya lagi. Tanya di tukang Al-Fatihah. Langsung bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tambah tahlil, tolong. Iya gara-gara tembuka pemajikan kos gitu. Mata imam teh hiji nu kasep, dua nu boga pamajikan, tilu nu sugih, opat nu pinter, eta syarat jadi imam Jumat.
Maksudnya supaya imam teh tegep ngimamanana makmumna ka bawangeunna. Kaset bacaanana bagus, pamajikanana geulis, bila perlu dua. Oh, siapa? Sugi. Jadi jalan teu loba pikiran. Ngimaman teh khusyuk. Salli fardhu Jumat. Allahu Akbar. Ngeunaheun kan tegep. Iye imam anu bangsa, komo teu boga pamajikan mah. Kan aya dina hatena aing ira kawin nya, aing ira. Geus lah jadikeun imam kos kitu mah. Makruh. Atawa pamajikanna jore. Adongke kan lamun aya nu liwat geulis ge, ya, teu akur jeung nu di imah cek jadi teh. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم ولا ngajadikeun heran urang mah deuleuk kapir naik baby band waduh tah ku sakieu bae ge neraka sia neraka fala tujibka amaru berarti sia abong bro eta kos kitu ulah aya encek naik Lexus waduh tah waduh eta teh dicatet ku malaikat jangka neraka. Gulaya cek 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 segitu. Malah tu jib gambar luhum malah ulan. Jee, mata kurang mimiti api api hela, bay api api hela. Ayah encek itu lewat naik Lexus, gulai di dalam. Nyanang laksanan net apa lo? Laksanin gua apa lo? Lewat lewat aja, enggak usah klakson. Kecuali mobilnya kasih gua. Wah, tawa jahanam deh, bae. Ulah, ulah. Urang dek galadenan ka kafir teh lantaran urang kabong broy ku harta kafir. Urang dek 8 sepatu kabong broy ku harta kafir. Urang dek jadi hadam kafir teh lantaran kabong broy ku harta kafir. Nah, iya jelema anu kabong broy ku harta kafir. Daek ngelapan sapatuna, daek sasapu, daek rugi nage lain rugi letik-letik teh jelema. Je, aya teh jelema anu jadi pangladen kafir barang ngaji ka dieu teh nyana kieu nyancekna teh aya aing. Waduh, jadi hadam kafir di akhirat can karuhan aing kuari galadan kafir. Balik ngaji ti dieu balik ngaji langsung manehna bebeja ka bosna. Bos. Ada abang mau, saya berhenti kerja. Kenapa kamu berhenti kerja? Enggak, udah saya mau berhenti. Ya, ntar lu makan di mana? Ada Allah. Lu emang habis dari mana ini ngaji, bos? Eta iya bejakan bener ayat terang-terangan ya. Langsung bos datang di jalan lantar nyupiranana bagus, segala rupa namun ayat kerusakan bagus. Manyana dibujuk lah ku bos dari Jakarta. Enggak, bos. Lu dulu mah ngomongnya sopan sekarang jadi begitu. Di depan kafir enggak boleh sopan-sopan, bos. Eta hebat eta jalma, urang rangkas. Urang rangkas jadi bejan we. Yes. Lu nanti mau usaha apa urusan saya, bos? Urusan saya. Lu kalau mau berhenti karena kamu berhentinya semau kemauan lu enggak gua enggak kasih gaji lu. Biarin, bos. Makan gaji saya sama bos semua. Kagetan bosnya kagetan. Kita iman torojol datang nambahan ke dia. Plak, masya Allah. Tayang segala di mana. Aju kuali nusugi atun. Kita sugan barang keren aju sugi atun. Biasanya dagang ke bengkelnya. Tapi tenang cek jana tenang pikiran. Masya Allah. Nang saya tak. Nang Allah. Teger. Kuali kamari menyana bertekuk lutut di kapir. Kuali jadi musuh. Bahkan jana gak ngomong baik. Ayah keributan. Yang kafir, golok. Miskin, orang rangka satu. Pokoknya mau boro-boro kadung aing ngebatur kayak paling dicacaga. Sial orang rangka sah. Masya Allah. Nah, ulah kabong broy, ulah kabita, ulah resep ke harta-harta kafir. Ke anak-anak kafir isi drad panyungkun tikusya Allah. Innama yuridullahu liya'adzibahum. Gaya lian Allah teh kitu ka kafir teh dihayukeun ku Gusti Allah teh
ieu istidraj disungkun manehanna ku Gusti Allah sebab dunia adalah jannatul kafirin. Sakada di dunia nyana masa senangan teh salin ganti awewe di hotel wajar sebab surga nak. Engke di akhirat tinggal meuleum na bae tinggal di beuleum di ojaikeun di neraka. Ai urang mah kan ieu di dunia teh urang mah sempit, kadeuleuna sempit sot teh padahal lamun naik derajat justru urang jadi merdeka. Sempit sot teh kahalangan ku larangan-larangan. Ketika urang dek mabok, aya ayat haram. Jika urang dek judi, aya ayat haram. Jika urang dek zina, aya ayat haram. Jika urang dek ngadahar daging babi, kos uh tembang bae babi di dahar. Nyana geus nyana ngomong sorangan, mendingan tembang jeung daging babi, mana naonan ceuk nyana. Aya daging anjing, japuh nyeunah. Nyana sorangan, tah eta kan hebat eta nya. Hebat eta. Tah ngaji teh tah jadi pager ngaji teh. Nu tadina kamari mah daek mabok barang ngaji haram. Tadina daek judi barang ngaji haram, pager tah. Tah ngaji teh jadi pager tah. Tuh, wari kos sempit di pager ku larangan-larangan. Korenganan merdeka pikiranana jadi indah, masyaallah karim. Nikmat. Rasa aya nu ngaping urang, aya nu ngabimbing urang teh. Sebab naon? Eta teh tadi, ieu biasana aing osok tapi barang ngaji tek dibimbing ku pengetahuan hasil ngaji. Nang saha? Nang Allah. Kamari daek keneh kredit ku ari teu. Garin teh, geus itu geus bisa di oper kredit. Nyieun anyar deui. Teu beres jelema. Masya Allah, larangan. Ingat jana, aing hirup sapeting 24 jam. Di antara 24 jam teh anu pake nyambung ka Gusti Allah teh sabar jam. Lamun waliullah mah ulah aya goplah sadetik samenit ge ulah aya goplah. Ketika goplah nyarekanan diri sorangan. Ai awak sia teh cek wali, pupasi poho ka Allah. Detik eta, menit eta, jam eta, aya naon sih sia? Waliullah geus jarekanan sorangan, kadanan aing cara waliullah atuh keur salat-salat, aing teh bisa nikmat ibadah. Ieu kunaon ieu? Di antara 24 jam digunakeun pake naon? Potong sare, potong leha-leha dan lain. Ih, ngan sabaraha menit urang salat ka Gusti Allah teh? 10 menit kali 5 berarti 50 menit aya sajam. Di antara 24 jam teh ya sajam lah tarokah ka Gusti Allah eta ge teh inget ka Allah keur salat teh ge ingetna kana pagawean sorangan deuk iraha inget ka Allah na direnung jeung direnung ku urang aing mah awak bolon teh bolon teh atuh bodo ge geus ulah kudu digoblok-goblok ku kiai si awak ulah awak ditolol-tolol ku kiai kadang-kadang ditolol-tolol ku kiai mah marah kadang-kadang digoblok-goblok ku kiai mah marah ku aing geus sia dipencit sia ku aing awak. Goblok badan sia. Emang sia teh jahok aing meuli golok kabari di Garut. Aing meuli di Ciseulap sia. Awas sia, dipencit sia ku aing. Hayo. Hah? Memeh mencit sia, mencit tatangga heula sia ku aing. Apa jadi bloon atuh ya? Nah, ieu teh sehatan awak. Nasehatan awak. Nasehatan 24 jam per hari. Ku hari umur sia geus sabar. Umur sia ku hari geus sabar awak. Geus aya cenah 70 mah. Atuh sia can bener-bener bae goblok teh sia. Huis geus diluhur geus dihandap. Jeh, atuh sia mah jalamun dibukaan mah hideungan buuk teh. Kabeh huis kabeh kaliang-liang irung pinuh huis. Atuh kunaon sia atuh eta? Ai salat teh husu-husu kana mah goblok sia mah. Jeung hayang kawin deui tolol beureunan. Iye, nasehatan awak urang. Nasehatan awak urang. Ih, kumaha lalakon ieu teh sia? Singgal sajengkal deui ka kuburan. Iya maksudnya ubah salah sama ide kawin mah ubah salah kan iya permasalahan ada can khusus sholat can khusus sholat iya aya aturan keur sholat nyana main HP keur sholat di asupkeun deui mentas sholat mun bisa mah bener keur sholat ya jadi mah ngorder karung goni
Gusti. Nah, iya, renungan. Makin membaik ke kadituna, makin membaik. Nah, horenganan. Ieu keur caritaan khusus ka Kangjeng Nabi, ulah kabongbroy ku harta kafir, ulah kabongbroy ku anak-anak kafir. Umumna mah jang urang kabehan, lain ti kafir bae horenganan harta mah jadi. Jaring kana kajahatan, horenganan sumber tina kajahatan adunya. Rasukul yakoti atin ca Kangjeng Nabi, dunia teh horenganan pangkal sumber segala kejahatan dunia. Dunia geus ngeunaeuna kiai teh dititipan ilmu ku Gusti Allah, teh dek maca naon bae bisa geus puguh amil jurumiyah sarap bisa aja ya mah patali jeung sarapna edan jadi sarap sepuguh alpiah johar makdu. Hadis Kanjeng Nabi Bukhari Muslim bisa, sunan berbagai sunan Abi Daud Ibnu Majah Tirmidzi tafsir baca kunyana eueuh hiji hadis eueuh hiji tafsir nu nyaritakeun hebatna dunia malaya kabeh dunia mah adalah jahat. Rasukul li khotiati dibacakan kunyana aja pinter. Kunaon atuh barang pilkada? Pilkada lah lulumayana. Naik pilgub lulumayana. Naik pilpres geus lain lulumayana deui tamanis. Popoharaan. Ye, demi bangsa jeung negara cenah kiai. Lain masalah urusan ngajenengkeunana, urusan dunia. Lamun aya anu endek calon bupati, dukung kurang. Lamun pibagusin, nu jorena nu mana? Menta disumbangna. Jia tu dukung, doakeun. Pibagusin di budak teh. Ngurusan. Dak kudu aya nu ngurusan. Ayo, dukung kurang. Tapi ulah nungguan pamerena cara kipudolina naonan. Gede henteu pantung-tungna mah. Bandera bae dipasang bade jasa. Ya Allah, ya Rabbi, Gusti rugi dunia akhirat tetap kos gitu. Eh, cina temen tak iya cuma ima dibere. Ah, sya. Proposal naga ayah di ditu. Tak, iya. Emang ayah pilgub dukung. Ngan, teliti lah ku urang. Rencana jeng, rencana na. Iya, jana jamun jadi lamun jadi gubernur rencana na. Naon iya, kemasyarakatan na. Ayo, kumah. Nah, dukung kurang, doakan kurang, tapi ulah nyokot duit nak sakitu. Eh, cenah tu kugu kiai maksudnya ke eta nu joren. Eta nu joren. Kualipin lain haju kurang cicing bae. Urang tega dukung lain, dukung. Degeken kurang rencana perpolitikan anak, perekonomian anak, perbudayaan anak. Kadege kurang teata untuk memajukan bangsa jeung negara. Tali jeng agama anak kumaha ieu teh. Jangan lajukeun agama mayoritas Islam kumaha langkah-langkah dan selanjutnya. Kaharti kurang dukung ulah nungguan pamerena jeung ulah yang dibere. Eta kakarek jelema. Ieu mah lain keuyeung-keuyan ka ditu, maksudna teh kaya berkat doang. Tuh, ternyata anu di luar naon sih neta. Cak aing di jero ngaji na. Anu di luar ternyata naon sih neta naon sih. Ayo sih. Guys, kumah aing bae guys lah. Iya, bakir cerita dunia. Kabong beroy urang ku dunia. Nah, mulai ngaji goyang. Karawang goyang nena. Ngaji bapak beda. Mulai dilibur ke mulai. Nah, ika goda ku dunia. Kagoda ku dunia takos gitu ta. Mulai kurang eksis dina ngaji. Kaluarna lain bening deui, lain cahaya deui, kotor wae. Karena kolbuna teu dibersihan,
kaluar teh kapan kadengena mah kosora padahal eta kan sinar, sinar ilmu nu kaluar. Sinar ilmu nu kaluar lamun murni ngeunaheun kadengena, mantak loba nu keur ngaji hees. Eta teh ku ngeunaheun-ngeunaheunana. Campur jeung jurig. Tapi lamun kotor, ieu teh jerah. Masya Allah. Nailah Kangjeng Nabi teh ku Gusti Allah ditegar ulah kabong beureuy ku harta. Ulah kabong beureuy ku anak. Atuh ku ari umumna ka urang kabean kade harta. Geus loba jasa contoh harta anu ambalaya jadi tinggalkeun paeh. Hanas keur hirup teh teu sabaraha ibadahna rugi amat. Kecuali lamun urang hayu di dunia loba harta geus numpuk masjid anu dibangun, pasantren anu dibangun, majlis anu dibangun. Si anu hayang ka Mekah, ka Mekahkeun, si anu hayang umrah, ka umrahkeun. Hayo, nyieun pangajian dan lain sebagainya dimanfaatkeun karasa engke geus maot. Hayi kitu mah pan. Maje, iya kurang kene iya neuk ngaramik masjid. Emang geus kabehan? Geus tinggal manghaji doang. Coba besi anu sejan ke lamun kurang ka karakai. Kadieukeun bae duit teh lecekel ku aing. Asana ya asana mah ka keramik ye. Asal geus duit dicekel ku jana bae atuh geus beres. Dipake dagang heula. Masyaallah, ieu istidraj, istidraj. Ya harta sih ada harta. Sih ada harta. Loba jelema anu geus sukses di pemerintahan ka goda ku harta jungkel. Loba jelema anu geus sukses dina ilmu agama na ka goda ku harta jungkel. Lamun kibar siso geus jadi waliun min aulia ilah 500 murid nangus bisa hiber kagoda ku dunia di pamarentah datang nyumbang nah guling dikurang kumaha contoh-contoh geus ambalaya dunia dunia dan dunia di atuh dunia mah diteangan sakit tuh diteangan sakit juga saya tulisanana medek jadi kiai mah geus teu kudu diteangan dunia ya. Mun kiai masih kena lalampahan ngariung hayang kena berkat sama lain kiai ku aing tamak kusitu. Aduh dan haonan. Renungkeun jadi ganjaran teu aing ye ngaji di, jadi ganjaran teu aing aya di dinya. Ieu mah asal tadi bare berkat bae, moal di deui aing mah ka dinya teh. Moal di deui. Atuh muka amplop di mobil leutik amat cek kana. Salah asana ieu mah jang supir meureunana ieu mah. Bebe jadi ka panitia ini tidak salah. Nih, teu boga etika goblok. Lain lain pudoli lain. Lain baturna. Teh di dunia na capek ngurusan harta, paeh nyawa keluar kafir. Berarti disiksa na. Fa yu'adzibuhum fil akhirati asyaddal azab. Ya Allah. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wama hum minkum. Kufar kufar munafikin munafikin tesara rumpah ka Allah innahum laminkum bawa mani anana te ayat di golongan naranjan gabe ayat mu'minuna di hadapan mu'min tesara rumpah bawa mani anana te ngaku mu'min padahal mah wama hum minkum padahal mah teh tabakatul hiber hiber acan ada iman teh iman sama sekali. Masya Allah ieu ku arik di urang teh ya Allah anu pake dalil teh Bineka Tunggal Ika kula sok mengamati be kula mah hape teu boga tipi teu boga tapi sok mengamati dengan dalil Bineka Tunggal Ika kok anu di luar kamanehanana bae henteu dianggap Bineka Tunggal Ika berarti salah. Bineka Tunggal Ika kejang mengkelompokkan dirina. Salah. Salah. Anu dianggap lamun kiai henteu akur jeung jana dianggap teroris, tidak Bineka Tunggal Ika. Jadi dijadikan senjata Bineka Tunggal Ika. Nah, ieu teh kafir sumpah di hareupeun mukmin nun bahwa nyana ge ieu akur jeung nyana kelompok mukmin padahal mawa mau minggum teh saya tiga-tiga aja. Kafir ketika babarengan jeung mukmin nyana teh milu mensejajarkan diri adaptasi
Wow, luar biasa nyana ngadempet mumin nyet berdekatan jeung kiai dan lain-lain sebagainya. Sebab nyana kan minoritas. Minoritas nyana teh kudu berdampingan jeung kiai. Nganggap teh ideologina sarua dan lain sebagainya sarua, bahkan make kopeah, bahkan make samping nyana. Weh, make samping, make kopeah. Tasbih mawa kafir padahal. Kafir. Ya Allah ya Rabbi. Eta ta. Nyana teh naon kitu ngaranna adaptasi teh datang ka kos kitu. Adaptasi teh datang ka kos kitu, ngomong lemah lembut dan lain sebagainya. Di balik eta teh padahal mah eta teh deuk nyokot hate urang. Deuk ngaluluhkeun urang. Engke satu saat urang bakal ditincak ku manehanna. Wa yahlifuna billahi innakum laminkum wa ma hum minkum. Padahal mah walakinahum qaumu yafraqun. Nyana pasar mah kaum anu sieun ka mukminin teh sieun sabenerna mah. Ulah-ulahan lawan kagarak dibere demo 212 bae ge. Sieuneun kafir teh gadeg Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sieuneun. Eta ge encan nyaan eta kagarak lalaudan tah malalagaan. Kegeus nyaanana mah kan urang Banten teh geus moal make samping moal make calana satar anjang. Bae urang Banten emang kumaha kitu jana mah. Pokona geus mo aya keris tarang haung ge dikaluarkeun ku jana. Banten emang kumaha gitu. Ih, Banten teh sejarahna lain lalagaan, terkenal di luar negeri, di Belanda teh lain lalagaan. Banten. Banten mah pokona mah geus teu nyaho nasehat jana mah asal perang geus. Banten mah kos kitu jana mah. Henteu geus teu nyaho eleh, teu nyaho menang, pokona mah aing mah geus teu nyaho nanaon mah ka Jakarta teh gelut-gelut teh pokona mah. Mun ditanya deuk ka mana Jakarta, deuk naon gelut. Ieu ngagelutan sa pokona sa bae. Banten teh bae. Puguh jarang mah Banten mah. Ieu tuh geus urang Banten tarurun. Nah, kamari kan jan tarurun tamak kakarak lalagaan doang. Jeh, awas. Deuleukeun coba lamun Banten geus turun ka Jakarta. Membabi buta ujianana. Kuari ge aya nu geus ngasa golok bae. Yeet. Kadang-kadang anak dan coba heula coba, coba. Boga sejarah Banten mah ja bakal perang deui engke jeung Baduy. Bakal perang deui engke jeung Baduy. Ji aing nyadar aing ge bakal ngeleh perang jeung dia. Tapi kaluhun aing eta perang jeung Daria. Ngan aing memang perang deuk leuleumpangan heula ka nagara dia. Ku aing deuk dideuleuh di nagara dia saha nu hebatna. Jadi aing mah harerebat kabeh, tapi aing ge bakal ngeleh, tapi tetep bae aing bakal perang jeung dia. Eta bahasa Baduy eta. Campur Bandung setik. Tuh. La ya wa yahlifuna billahi innak innahum laminkum. Kuari terus weh ka urang teh terus kadeketan kadeketan kadeketan. Kadeketan bahkan bahkan non kitu garana misionarisna kudunya urang teh nu disakolakeun ka Amerika aya sabaraha jang kepentingan Jawa Timur Jawa Tengah jang Jawa Barat sabaraha misionaris nu aya di urang sabaraha anu bergerak ka kampung-kampung bergerak na di mana kita kudunya ta kiai ta kos kitu besi aya engke jelema anu lemah lembut dan lain sebagainya horo kadeuleuna hebat jasa haju nu horenganan deuk mawa hari tanu paneta kos kitu ieu misionarisna di urang teh kos kararitu tah horenganan deuk mawa si eta bisa urang deui teh sakarengarana tuh si eta dan si eta Indonesia mah jangan nyekel nagara teh emang saha kitu tah si eta jeung si eta jeung si eta tuh deuk kubaha tuh si eta jeung si eta jeung si eta aman ah ieu Indonesia teh kajeun teh mah urusan zahir ieu ya asli mah nang Gusti Allah ngan ieu bae horenganan kafir mah wa yahlifuna billah sumpah ka Allah innahum laminkum. Nyana teh sumpah di hadapan mumin bahwa manena mumin wa ma hum minkum padahal mah teu saya tiga tikacan walakinahum qaumun yafraqun tetapi na manehna sabenerna mah kaum anu sieun sieun nyana mah kos musyrikin mah sararieun musyrikin musyrikin kafirin sieun ka mumin mentak wari di Amerika loba anu asup Islam Jerman loba anu asup Islam di Inggris loba anu asup Islam kajadian perang Baghdad kajadian perang Suriah satu sisi ieu kerugian-kerugian jeung kekalahan-kekalahan luar biasa di sisi lain
bisa jelma loba anu asup Islam. Perang teh hikmahna seperti kos kitu. Embalayah ku anu asup Islam teh. Ribut di Amerika gara-gara gereja di jin masjid. Ka urang mah teu pati rame kan. Di Prancis aya hiji gereja bertahankeun beuleum jin masjid. Di urang mah kan teu aya tante berita-berita kos kitu. Lantaran anu boga satelitna ieu kan batur kan dijual lu urang sehingga berita-berita anu ngaharumkeun agama eueuh ka urang. Ngaharumkeun agama teh eueuh urang teh berita teh berita anu memojokkan. Masya Allah. Padahal mah di Amerika kuarin arasup Islam loba. Orang gedean ka arasup Islam. Di numantak di urang berkibar bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Eta kamari seputar bulan mulud di unggal negara bendera eta teh berkibar. Di urang mah dibeuleum ku NU. Oh masalahnya mah keur carita alal hak, mah keur carita alal hak. Oh masalah teman mah meuleum dengan motif nama jadi tambah politik ieu tambah kos kitu mah lain meuleum la ilaha illallah na lain. Ngan berani teteh meuleum la ilaha illallah. Kula mah urang kapulu kuna mah ge dibeuleum atuh. Atuh geus bae teh kudu dibeuleum. Politik mah datang ka kos kitu. Politik mah datang ka kos kitu. Teu mungkin lamun lain latar belakangna politik basa NU meuleum kudu la ilaha illallah. Bocah eta mah itung-itung Quran buruk bae ngomongna naon ge sabodo sia. Tapi nu jelas mah eta kalimat thayyibah la ilaha illallah nu kudu diagung-agung nu kudu dipusti-pusti sing hade kok dibeuleum. Politik jahatna datang ka kos kitu. Oh masalah yeuh mah geus teu. Tapi dikibarkeun di Amerika, dikibarkeun di RRC, dikibarkeun di kitu Moskow. Dikibarkeun di Turki, dikibarkeun di berbagai negara. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Endek aya naon sih di Prancis, di Inggris, di Belanda dikibar-kibarkeun. Serentak ya berdiat berkibar bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Diurang. Eunu ngomando diurang teh budak-budak laletik bae la ilaha illallah Muhammadur Rasul. La ilaha illallah mah bendera na. Aya ceramah di Barawa nyana meuli. Aya ceramah di Barawa eta nang saha eta? Jahat TIU asup ka urang mah atuh jahurun ja biasa bae FPI ja biasa bae kalau tapi budak laletik mah bendera meuli la ilaha dikieu-kieu kan. Dikia-kia kan ya, kalurah ge lah nih. Lah, enggak boleh. Oh, iya. Cak lurah aing aduh ngaladenan salah teh ngaladenan sah. Camat ge camat banget dah ya. Bila perlu nyerena di kairung camat kan. La ilaha illallah. Maksudnya nang saha eta gerak sorangan. Gerak sorangan. Wallahu alam dibalik ieu. Ku lagi sok renung bae. Kula sok renung bae ji aya naon sih ke budak-budak leutik mau bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasul beureun budak leutikna hayang ka sorga. Sebagian orang NU meureun embung ka sorga. Atuh tiang kitu bae meureun. Ji cenah tah mah sapira naon? Ja urang mah anu nganggap dianggap ieu mustika ja urang mah embung. Embung ngahinakeun embung meuleum. Eta mah cenah politik berarti sia ku ari ieu keur dikuasai ku politik teu bagus tinggal kitu bae lah. Atuh tinggal dikuasai ku politik teu bagus atuh bakena naonan atuh bakena dadayakanan. Kira-kira atuh teu bagus mah politik ge ulah atuh. Steril atuh. Ji urang bilu deka mana moal kebal deui kan bae urang. Tuh kaget sia kan. Aing ge kaget. لو يجدون ملجأً أو مغارات أو مدخلا كفر مسيانن كمؤمنين كسيان سيانانيا نما سبنرنا مهلمون مانجيهان مهجانغون سي موديل بنتengan ناتونيس جايانيا ناداتانك بنتengan ngararung سي nyana kusien-siena kamu minin neangan jang nyalametkan diri lamun manggihan guha-guha jang nyalametkan diri niscaya lawan-law ilai nyana bakal berangkat menuju guha lawan yajiduna lamun nyana manggihan mamudakolan tempat-tempat arara suk liang-liang atawa naon bayajang nyalametkan diri
anunya na bisa asup kadinya tur salamat lawallau ilaih saya manehanana arasup kadinya jang nyalametkeun diri uhum yajmaun geugeuraan mah kakarak ngadenge-denge endek demo bae ge harita di Jakarta ieu teh sabaraha ratus kapir anu berangkat ka Singapura ka sieuna. Je, kula makan teu nyaho. Ngan sok memantau bae. Maca koran tilok, boga HP henteu aing mah. TV ja berita na kos kana ritu. Ngan osok ge bae. Eta di bandara numpuk amat. Emang kieu ka bandara ulah loba omong. Numpuk di bandara numpuk kapir deka Singapura nyalametkeun diri. Ieu ayatna urangna. Ieu ayatna teh. Law yajiduna maljaan law magharatin law muddakhala law allaw ilai wa hum yajmahun. Nu mantak kapir Amerika nyeun Apollo di luhur teh eta teh ajang ngajadikeun maljaan deuk ngajadikeun malja tempat ngungsi ketika engke bakal perang dahsyat di alam dunia. Pemikiran manehanana engke orang-orang Amerika, orang-orang gedean dek dibawa ka luhur melalui Apollo, dek cara ricing di luhur. Pemikiranna kan seperti eta. Pemikiran kapir teh seperti kumbung-bung na pae. Jeregen paeh bae. Jimmy Carter paeh teh jan. Paeh jan. Je. Bush paeh jan. Modar. Ji. Tinggal Obama. Encan sama. Encan bakal lah. Cepai, sarua bae. Bae, John Kennedy baheula aja pae. Bau raja anu luar biasa diktatorna. Pae, sarua bae. Pararae kabeh. Ieu nya dan deukeun Apollo nya negara di luhur nu hampa udara. Maksudna ketika aya kericuhan peperangan-peperangan embung pae dibawaan ku Apollo ka ditu per detik ieu can berhasil. Encan berhasil. Eureun nya nyaritakeun Apollo beak dana. Eueuh tukang roti kan di ditu mah. Hayang SG harerese. Pernah kajadian astronot teh barang datang ka luhur haus. Neangan tukang roti eueuh. Masyaallah, sajana ini aing bisa paeh di luhur. Masyaallah, dikirim di handap ka luhur pan eta ngirim roti ka luhur biayana sabaraha miliar sakali gedor. Ngirim roti doang. Wah cak Amerika aing kewalahan geus gimana tuh. Deh. Eleh ku ki muslim. Ki muslim benda kerep, ki muslim benda kerep mah begitu benda. Benda nek diserang ku Belanda, dia kapal, kapal di luhur. Kapal tentara Belanda nek nyerang benda kerep. Kunaon atuh ki muslim teh di sisi kapal. Tek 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 tek. Nyana ngetrok-ketrok jendela kapal. Tek tek tek. Es dagang es di luhur awang-awang. Je cek Belanda ini siapa yang dagang? Hayu coba ki muslim benda kerba dagang es dari awang-awang. Atuh Belanda ge hayangan lamun dibuka jendela paek kabeh. Wah tuh langsung nyana instruksi tah langsung ka ieu non gara-garana itu pilot, pilot. Balik. Emang kenapa? Ada tukang es. Ku baca bayu, ki muslim aja kos kitu teh ki muslim benda kerep, masyaallah. Nah, ieu urang kula mah sok gadegeun dongeng abah eta pohara amat. Lain jelema leutik berarti ki muslim teh anu diijazahan langsung ku Syekh Syarif Hidayatullah. Syekh Syarif Hidayatullah geus maot ki muslimna hirup di gunung Cermai Kertapa langsung datang Syekh Syarif Hidayatullah ngawujud ngawurukan. Eta bisa dagang es di luhur kapal. Ya ketrok. Ah, muslim. Es. Cak Belanda. Waduh. Mangani anu nundek di bomna benda. Nu dimaksud nyana. Nundek di bomna teh pesantren benda kerep. Nundek di bom teh kiai muslim lah. Eh, pernah dagang es di luhur. Balik. Amerika mah yang roti di luhur, lamun dikirim ku Apollo kan itu sabaraha miliar ngirim roti hiji bae ka luhur. Geus-geusan cek Amerika geus. Geus ulah nyen Apollo. Ulah nyen aing. Tah.
teu kudu waliullah man teu kudu nyeunan apolo teu kudu engke ge bisa hiber sorangan waliullah mah bae lamun Ki Mansur Syekh Mansur atau tim Mekah asup ka sumur Zamzam set eta muncul-muncul di dinya di batu Quran teu bari gideug ge jauh kene teu ka Banten ya Allah ya Rabbi atuh pernah di PDG nurutan asup ka sumur brek teu muncul deui untung bae aya incuna bah geus kieu bae. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون سيان لو يجدون ملجأ لمن منهنا مرارانج جانغونسي أتو يونسي جونسي كسنغافور غواري ما شاء الله puluhan ratusan Chinese gungsi sian ayo orang Islam sian teu kawen henteu lamun kemari ieu henteu ditahanan ku polisi teu ditahanan ku toko asana Jakarta Oyag jeuleuh Banten ditahan Serang ditahan Tangerang ditahanan jangan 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 bodok daratan kabeh ka ditu orok datang orok erok orok Banten maksudna atuh orok pandai gelang makan bekis sambel. Nah ya, cara tangga diturunkan aman terkendali. Nah, eta kakarak lalagaan anak. Untung Habib Rizik nyen kos gitu. Maksudnya naon gambaran lalagaan. Engke, ngemudek bebenerana engke. Mohon aku hari gue siapkan, siap pencap-pencap, set, set, siap gak tuh hari? Ayo bisa nangan sakit doang. Atuh siap. Ji di hadapan kafir orang mulai diome yai yai ya yai yai. Atuh. Lehorenganan lah ayat teh ieu mah kebeneran ye. Law yajiduna malja mun kafir-kafir teh manggihan jang tempat ngungsi benteng misalnya bentengan lawallahu ilaih wahum yajbahun nistayanya na datang kadinya untuk menyelamatkan diri wahum yajbahun bari gegeran law yajiduna magorotin lamun manehan anak manggihan naon kitu ngaranna guha-guha jang nyelametkeun diri lawallahu ilaih wahum yajmahun cepat nyana kadinya law yajiduna mudakhala lamun manehanna manggihan liang-liang tempat-tempat jang ararasuk maranehanna kadinya nyelametkeun diri ku sieun-sieunna ka para mukminin lawallahu ilaih niscaya manehanna datang kadinya wahum yajmahun bari gegeraan kuari mah bentengan di urang mah eueuh atuh guha ge kitu kene eueuh paling ge meuli tiket Singapur eta ge sarwa maljaa ngaran masyaallah. Urang lamun nyaritakeun seputar peperangan-peperangan kan peperangan teh geus henteu etis. Peperangan teh dalain perangna siksa. Di Baghdad ya perang mah lain kitu, di Suriah ya perang mah lain kitu. Ya perang mah kapan musuh adu hardeupan, adu kekuatan tentara, perang rana. Di mana lain kan? Bom budak leutik nini-nini akeh-akeh dedet-dedet-dedet lain perang. Penganiayaan kan? Perang mah adu kekuatan. Nyana geus membaca, lamun adu kekuatan jeung mukmin moal menang kajen hukuman. Mukmin mah dibere tiba-tiba ku Gusti Allah engke keyakinan asal geus kaharepan musuh bae mukmin heran eta. Asal geus kaharep ngahareup jeung musuh bae. Jelema nu tilok salat bae geus salat. Nah. Sundatan sia ku aya. Eta tilok salat eta tilok salat kobong nu sok salatna. La ilaha illallah. Pae sorga ai syahid ai pikiran aya kadinya menang luhur agama ulah nu salat ulah wakan nu salat nu sok judi nyampe yeh ribut jadinya
tapi wayah perang mah. Nah, hei, tadi musuh teh. Guys, tinggalkan kartu perang. Sasalaman. Iya, iya, iya. Perang, hayo. Salat henteu naon henteu. Aya encek. Cek, cek. Hanya. Sial, sial Islam. Ladak adu kekuatan yang Islam. Ulah curang eleh di mana-mana. Tesien ku tentara Amerika ya lah. Tesien ku tentara Moskow Amerika asal ulah curang. Adu kekuatan. Kahayangna Islam mah. Kahayangna Islam dipapatkeun. Sian yeuh pada emang naon dibaca? Eueuh. Hei, aing ge diupan bae anu dibaca henteu aing mah nurutan bae mah. Tarolol budak Indonesia mah kos kitu. Geus teh yaonan perang teh jadi lalagaan. Perang jadi lalagaan. Ya Belanda emang kumaha kitu. Yeuh, bae lalagaan perang teh kurang Indonesia mah. Nah, ieu lamun adu kekuatan adu hareup kahayangna kom urang Banten. Urang Banten, urang Madura, urang Jawa Timur. Urang Palembang, urang naon kitu ngaranna itu tuh Aceh, adu hareupan jeung kafir kahayang nanyana. Itu kamari urang Banten anu di cicing di Aceh, urang Banten cicing di Aceh. Haju ku urang Aceh teh ku naon kana ku gam. Manehanna kan dicurigai urang Banten. Diseret urang Banten nya. Alal hak diseret. Set. Begitu diajak ka leuweung teh seserian. Seserian. Begitu diajak ka aduh kekuatan. Hayo boleh. Gelut heula ieu mah gelut diajak lain lalagaan gelut ieu mah. Bebeja jelemana ka kula. Gelut ieu mah. Cha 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 cha. Eleh itu. Ye, belum ada apa-apanya sajana. Banten sial tak kabeneran nu diseretan jago deui. Aduh, kabeneran jasa eta. Atuh lamun Banten sieu mah nu diseretan atuh wa. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wassalam, selesai geus. Eta ku kabeneran nu gagah di diseret. Watu tenar ku ari di Aceh teh ku ari teh tenar Banten. Eta urang Banten kabeneran jasa masyaallah. Aduh kekuatan lain hiji lain dua, siji dua tilu atuh nyana sorangan menang. Menang, geus bebeja ka kula. Eta kula ustad bingung kula ge, ustad apa kiai sih sebenarnya? Cik kula teh mamang. Eta bisa hebat geus kitu kan. Pernah kula cenah sakana puasa ge lah sabaraha cakena. Tapi ku Allah geus dibere kitu mah timbul keyakinan anyar. Mukmin mah asal aduh atuh ulah-ulah perang ngaluhurkeun agama Allah. Cewek mah. Ye, Neng ulah sieun Neng. Satungtung nyawa aya di kandung badan kakak. Neng pokona ulah sieun kakak kalang dadana. Masya Allah Karim. Aduh, eta di urang mah cewek bae ge sanggup tarung. Cewek. Wah. Nah, ieulah sieun sabenerna mah kapir. Mantak urang teh aya dua tokoh di Indonesia. Satu, Habib Rizik. Geus teu aneh. Dua, Habib Lutfi menenangkan umat. Sarua. Ketika orang nyeritakan Habib Lutfi tenang, nyeritakan tentang pilpres, amati ku orang pilihan nanya-nanya kan apa Jokowi apa Prabowo, nyana malain Jokowi Prabowo ahli toriko menenangkan umat. Disangka ke Jokowi boleh, disangka ke Prabowo hegae nyana masalah menenangkan umat supaya tenang. Datang Habib Rizik, hehe, tidak mau tahu. Kita demo lagi, takbir. Tinggal pulang, pulang resep ya, resep jasa ya. Habib kabeh deh, masya Allah. Resep pulang, resep apa? Iya, resep itu atau resep. Namun sebab lah, atau kabeh gak ngangkat agama, jeng bangsa, jeng negara, dekumangan beda tipe nado wah. Di mana tipe ada doa? Tuh kan. Ulah disangka
Iya, lamun urang nyangka Habib Lutfi ka Jokowi kalantaran nyaritakeunana NU. Nyana datang ka TNI, TNI daratang ka nyana. Pertemuan jeung TNI mah lulu. Nyana diundang ku Kapolda, nyana diundang ku Kapolres, nyana diundang ku Kapolri. Tuh, kayak ngobrolnya jeung Menteri Pertahanan. Yakudu. Bro. Heujeung atuh sagala nu kamari jadi panglima teh sakarang. Gatot. Tuh gobrol deui jeung mentara. Hese nyana mah. Sebab naon? Atuh ahli toriko memual bisa ditutah dititah boro-boro sakelas nyana ketua toriko, sakelas nu biasa bagi ahli toriko mah. Moal, kumaha aing bae tamu urusanana? Ngomong keur ka dieu keur nu penting tenang. Toriko ngaran. Menenangkan umat tah eta urang kan senang tenang gua datang Rizik hatur sepai urang gua berarti kan sarua tah urang gua salah membaca geus urang tinggal urang ngadoakeun masyaallah mun eueuh nyarana mun eueuh nu nyana deuk kumaha coba ayeuna gar deuk kumaha NU puluh tai pletoy. Aduh, urang ngandalkeun NU nya. Hayu, aduh urang nu seneb nyana nu manggu urang nu seneb. Atuh. Itu mah ieu sarua jeung nyanyi teh akur jeung NU teh. Nah, nyana anu keur main urang nu seneb. Lah, tapi kan aya Habib Lutfi tenang. Ku Allah geus diciptakeun model kos kitu. Tinggal sing hade urang kahareupna. Nah, tinggal urang berbagi penilaian. Nah, hajeun sama urang bangsa kitu naon bangsa Indonesia. Ieu kapir. Kapir mah neangan engke pemilu teh ada kungsi. Cieun nya mah kuari tiket jang menghadapi pemilu dekat Singapura teh geus loba asa. Je, cieun nya mah geus aya huru-hara di Indonesia. Urang Indonesia deka mana deui? Sanajan cieun geus kumpat ka mana? Ke Singapura boga duit ge teu bisa aja mau beli tiket ke Singapura. Teu bisa aja pendi dibere duit tah kita ke Singapura beli tiket tah. Coba deuleukeun di mana? Manya beli tiket di Cimone. Deuh, ka Merak tah mah tuh. Kula ya misalnya kula boga duit. Aja diajak ke Singapura, di ka Singapura aja jeung aja pendi, aing mah teu jadi. Entah, kajeun teu nyaho Singapura. Emang kurang mau datang aing mah kajian kuku bagai ngandalkan nyana ke Singapura deh ke Merak hatutnya haju ges asup ke bandara nage lempang lah kemana nomor sabara tek cili datang ke nyahun hese nanti aku lupa lamun ke luar negeri ngelekan nung mana ya nung jahun nung mana jelok nutur ke nutunya ho. Sebab naon engke geus ka ditu balik deui. Capek. Kula pernah nuturkeun nyanya pajar nyao. Atuh terus bae, terus horeganan salah. Bener neuk marah salah, ban urang aki-aki. Teu marah urang capek, ban. Hadena bae. Eta kos kitu tah. Mantek ilmu teh ilmu. Pelbah ieu nu mana nu dipake, pelbah ieu nu mana dipake. Kudu neuleu di lingkungan-lingkungan. Lailah. Orang-orang kafir sieunan ka mukmin sehingga manehanna neangan jangung si urang mah geus teu kudu kikituanan tawakkal tu Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil urang ngadoa ka Gusti Allah mudah-mudahan negara Indonesia aman perjalananna tentrem segala rupananna tentrem ulah aya huru-haranna naon sehingga urang ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah tenang jeung tentrem ningkatkeun derajat urang ka Gusti Allah tenang jeung tentrem sehingga urang kabehanna aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala polisina mudah-mudahan dibere jujur jeung adil TNI-na mudah-mudahan dibere jujur jeung adil PNS-na mudah-mudahan dibere jujur jeung adil urang kiai ustad santri kabeh pedagangna mudah-mudahan dibere benta mata hatena sehingga ulah ayana naon di Indonesia menghadapi pilpres dan selanjutnya dibarokati umil Quran Al-Fatihah.